Naon sih neuleukeun? Sia neuleukeun naon? Jeung duit 100 wayahna isuk digantian. Eueuh jeung rokok-rokok acan. Ari basa hayo nginjem 100 100 isuk sore tukang balik acan dibayar. Wayahna aing jam 100 wah euy. Eueuh jeung udud. Menta heula mah atuh aing wayahna. Tapi janji sah ulah ecuk cole ecuk cole. Moal moal icuk cole icuk cole. Kapan saya butuh 100 ya? Tuh, 100 tuh. Duit, duit. Eh sayang, semangat ya. Ari bahasa jalan yang kamu mah mogok we hayu. Tenang sayang, engke ku apa misalkan tai teh di warung. Yes. Eh, aya budak hideung keur bobogohan. Aduh, teuing. Keun we da urang mah hideung-hideung ge boga kabogo geulis. Hei, karunya tuh emang daek neng bobogohan jeung si hideung. Ah, ampun teuing. Kepaksa. Aduh, mending kena jeung ah, ayo. Ayo neng.